etika, adab. Adab itu kan ayyud al-insan kulla syai'in fi mawdihi. Adab itu sesuai manusia meletakkan apapun pada tempatnya, eta adab. Adab mah adab. Jangankan kita selaku umat muslim anu iman, terkadang nu teu iman oke bisa beradab. Bahkan kafir non muslim pun bisa tidak beradab, bisa beradab. Jangan kira kita saja beradab. Urang wae Islam anu boga adab teh kafir oge boga adab. Adab itu apa? Takrif adab itu menempatkan sesuatu pada posisinya. Lamun arek diilustrasikeun adab itu seperti antrian, saha nu ti heula eta nu pasti nu anu dihareup gitu. Adab itu seperti gitu. Ada adab, ada akhlak, beda. Ada adab, ada akhlak, itu beda. Jauh perbedaannya. Kalau adab cenderung urusannya ke aturan dunia. Artinya aturan kehidupan tanpa terkait dengan peribadahan pun bisa. Tapi akhlak itu proses yang dihasilkan dari ibadah yang disesuaikan dengan syarat rukun, eta akhlak. Makanya kata baginda Nabi, buistu liutami ma makarimal akhlak, tidak buistu liutami ma makarimal adab. Jadi adab itu adalah sesuatu yang dipelajari, hasil dari pembelajaran itu. Nah, itulah masuklah pada sikap-sikap peradaban. Kita di sini punya peradaban. Inggris punya peradaban, Amerika punya peradaban. Bahkan katanya di Jepang itu lebih beradab, lebih beretika, lebih disiplin. Cek beja di Jepang malah mun kareta berangkat di tujuan ke tujuan lain itu sudah diatur. Misalkan berangkat jam 6, kudu tepat nanti aya didinya urang teh memeh naik teh kereta ini akan sampai pukul 7 pas. Memeh berangkat teh nyaho urang teh maca. Naik ke urang kadinya. Begitu naik, urang nepikeun ka tujuan anu sejen, kurang samenit eta minta maaf. Secara umum minta maaf. Padahal mah kurang samenit lebih cepat kan? Lamun kitu mah leuwih misalkan 5 menit leuwih nate jadi jam 7 5 menit, misalnya jam 7 kurang samenit meminta maaf. Itulah adab disebutkeun. Bedanya jeung etika. Nah, di dalam kitab Ta'limul Mutalim kan, itu taklim itu kitab adab. Kitab taklimnya saja mengatakan bahwa kitab ini bukan menceritakan tentang akhlak. Kitab akhlak itu khusus ditulis di dalam kitabnya sendiri. Itu ada di dalam kitab taklim. Kitab taklim itu kitab adab. Jadi adabnya seperti dina taklim, adabna ngaji. Nah, itu adab. Adabna ngaji ka guru ulah terlalu hareup teuing. Misalkan komo bari nyanghunya komo bari ngudun, gitulah umpamana. Jadi anggaplah kieu lah. Maneh jeung guru, heula saha datangna? Maksudna lain datangna ka majelis, maksudna datangna kana pengetahuan heula saha? Nah gitu. Jadi jangan mendahului dina bicara kan. Waktu bicara guru sebelum bicara jangan bicara dulu. Kenapa? Karena perilaku hidup di alam dunia itu dituntut dengan pengetahuan seluruhnya. Rek ngomongkeun naon bae oge kudu diilmuan. Kangaran-ngaran tadi ilmuwan tidak ada kebanggaan dan pasti kerusakan yang akan terjadi. Idza wasidatul amru ila ghairi ahli fal taqdir tadiris sa'ah. Itu amru di situ apa saja. Boro-boro urusan ibadah, urusan dunia oge ketika dikerjakan oleh orang yang tidak memiliki bidang pengetahuannya, dalin kalkalus kerusakan itu nabi. Itu apapun amru di situ. Baik berbisnis, berjualan, rek naon deui, rek salat, ibadah, kawin sugan, kawin sia. Teu ngaji heula, teu nyaho hukum kawin, teu nyaho syarat kawin, teu nyaho dampak dari kawin kumaha, terus syarat rukun kehidupan. Jangan sembarangan mengucapkan ini, mengucapkan itu, nanti karena ada terjadi istilah tolak, penjatuhan talak. Setelah talak itu ada iddah, setelah wah, banyak teu nyaho eta kawin. Nah itu kehancuran yang akan terjadi. Itu makanya orang mah terkadang istilahnya mah naon disebut katanya. Jadi kapihelaanku pigawe tapi ilmuna can aya. Ilmu heula. Makanya saya tidak setuju ketika orang bicara tanpa ada dalam pengetahuannya. Karena orang yang ngerti itu di dalam hadis dijelaskan ya di sebelumnya ya. Allah itu memiliki malaikat yang mana malaikat itu ditugaskan di lidah-lidah manusia untuk berkata. Setiap kebaikan dan keburukan harus diucapkan karena ada malaikat di sini.
Nah itulah. Kalau di situ diam diartikan umum, rek nu anu pinter, rek nu bodoh, diam itu ibadah. Nah makanya kebaikan nanti tidak terungkap, kebaikan jadi terame, kebaikan tidak bisa didengarkan oleh orang lain. Jadi diam itu emas bagi Anda yang masih bingung untuk pengucapan apa yang diucapkan. Cek cohag nama keur nu bodoh mah tong loba ngomong. Naon rek domongkeun siapa nu kanyaho meureun. Rek ngomongkeun naon? Cok aya panjelma lagi juga serba bisa. Dek geus dianu pan di ditu mah kieu duh. Cek aya aduh cibang ecek. Lapah roila bil kitab, tidak ada kebanggaan kalau mempunyai catatan kitab. Penting referensi kitab. Walaupun misalkan contoh kita memiliki satu keterangan, pahami terus, boleh kita ucapan. Nggak apa-apa karena kita punya tulisan. Kalau ocok deui kumaha lamun ngomongkeunana eta teh jelema tukang ngawadul. Atau lamun dina pendapatna doib. Lamun dina hadisna mawadul kumaha sia? Arek digugu jelema kitu. Waduh bahaya. Sementara mengikuti jelema itu adalah ini sama ada dia. Adalu ala khair kapaili. Siapapun yang menunjukkan kepada kebaikan dilakukan oleh orang lain, maka kita sama berperan di sana. Kebalikannya ada, man sayata hasanatan kan ada. Maka kebaikan tersebut ditransfer dibikin ke batur, ketika batur melaksanakan, orang berperan di kebaikan eta. Sabalikna dina kagorengan kayak gitu. Nah, makanya yang dikitu-kituan santri itu sebenarnya cerdas. Artinya mencerdaskan. Nah, setiap apa yang kita katakan itu mesti diiringi dengan pengetahuan. Duh, kecuali kita berbicara dengan sama-sama orang bodoh. Jadi, orang bodoh hayam jeung hayam ngawangkong. Lamun hayam jeung orang yang ngawangkong kan moal nyambung. Gitu. Ngacapruk teh ya ngaranna. Nah, ya tong suudon ka Allah, kudu husnudon. Gitu kan? Tong suudon tapi kudu husnudon. Tentang kebahagiaan tadi. Anda tahu tidak bahagia itu? Andai kata doa itu adalah sesuatu yang bisa membahagiakan kita. Cek maneh urang ngadoa geus 3 tahun, ieu geuning teu hasil teu dijabah-ijabah. Uy, berarti Allah cenah teu ngaijabah. Waduh, eta geus bahaya eta gitu. Andai kata doa itu menurut Anda kebahagiaan, ieu dengekeun. Rupa kebahagiaan nyaho teu? Rupa kebahagiaan nyaho teu? Tong rupalah. Warna kebahagiaan itu Anda tahu tidak? Bodas, hidung, merah, putih, hejo, belang, koneng, nyaho teu? Arik bahagia aya rupana teu? Bahagia mau rupana. Bahagia ya ukuranna teu? Sugan sagedena sagede si ieu tah. Sagede asbak, sagede rokok, sagede bus, sagede mobil. Naon we lah? Sagede gunung, bahagia aya ukuranna teu? Bahagia ya rupana teu? Sugan bahagia itu seperti kieu. Kasepna, gorengna, gulisna, petotna. Ya. Terus yang Anda cari bahagia yang mana? Eta heula we kajeu. Yang Anda cari bahagia yang mana? Jadi Anda menginginkan kebahagiaan, spesifikasinya belum tahu, nyarek euceun. Anda menginginkan bahagia tapi bahagia teu nyaho. Maneh hayang bahagia tapi karena bahagia teu nyaho. Bisa gitu? Menang moal den kira-kira. Kan aneh kadang orang ingin bahagia. Emang rupa bahagia itu seperti apa? Dan macamnya seperti gimana? Ukurannya seperti kumaha? Jadi orang yang bahagia siapa sebenarnya mah tengah hari yang bahagia sebenarnya mah lain. Pada umumnya mah maraneh mah ingin mendapatkan sesuatu yang saat itu Anda inginkan. Benar tuh? Hah? Coba buktikan. Jadi Anda itu menginginkan sesuatu yang saat itu Anda inginkan. Bisa jadi saat itu yang Anda inginkan itu adalah berangkat dari syahwat, dari nafsu, dari keburukan. Nah, itu. Karena kebahagiaan yang mutlak itu, kebahagiaan yang abadi, engke di akhirat di surga. Mun ayeuna diukur bahagia itu adalah merupakan kesenangan atau sesuatu yang saat itu sedang inginkan. Contoh jelema ayeuna hayang mobil, kabeli mobil jazz. Cek perasaan Anda lamun kabeli mobil jazz aing pasti bahagia dilaksanakeun we mobil jazz geus jazz 2-3 bulan satahun ka itu hayang ganti Fortuner. Tuh. Aduh, yang geus Fortuner ya kabeli ya 2-3 tahun cek urang aduh aing lamun pek kabeli Avanza. Atuh jadi Pajero
Pasti ya bahagia. Kabeli deh Pajero. Geus Pajero, aduh lamun orang kak beli Pakarto. Kabeli ambulan pasti. Nah itulah seperti itu. Emang bahagia itu diukur dengan apa sih? Urang mah teh nyaho karena bahagia teh. Jadi sebenarnya kalian itu pada umumnya bukan menginginkan bahagia, menginginkan sesuatu yang dibutuhkan saat ini. Belum tentu itu datang dari kebaikan. Belum tentu apa sesuatu yang Anda inginkan sekarang itu menjadi kebahagiaan Anda. Karena kembalikan karena doa, tong nyebutkan doa tadi dijawab ku Allah. Allah kan sayang ke orang. Komo bari ngadoana urang tengah puting bari tahajud. Lain teu dijabah. Cuplis. Ganti cuplis anu mah. Lain teu dijabah. Sia teh cuplis. Unyil. Allah saking tahu hati kita, saking tahu kondisi kita, Allah saking sayang ka urang, lamun doa urang diijabah, barangkali ten cocok can waktuna. Contoh, si Anis udah leutik resepen duit kan? Gitu. Dibere duit 100 juta ayeuna bakal kumaha sia? Bakal kumaha? 100 juta yang diabur, budak leutik mau duit 100 juta. Diabur. Oh, didinya aya mama beke aya si Ari lah geus picurigaeun banget kitu mah. Beak 5 menit oge si Ari sudah dibere permen 2 jeung es kungkung. Lupang balik bis kemana duit 100.000? Nah ho lah pokoknya mah ini para renek we 2 di jalan teh. Si eta teh jeung si eta bener. Gitu. Contohnya seperti kitu maksudna mah. Can waktuna. Tapi lamun si Anis geus dewasa, geus ecrog, geus rosid, akal geus sampurna, terus we moal ngabubadirkeun kana harta nu aya, wani moal urang merena. Tak kitu, cia tuh pake otak teh. Jadi mata ngadoa ka Gusti Allah sesuaikeun jeung kepribadian akhlak sia. Maksudna mah kitu. Ayeuna sia menta kawin ka Gusti Allah. Ukuran sakieu ceuk Gusti Allah teh euy picilakaeun euy deka euy. Mas rek ceuk Gusti Allah teh aing mere ka sia rek kawin dina umuran sakieu. Wah, can percaya aing mah. Itu maksudna mah kitu. Contohna. Jadi Allah sayang ka urang. Kudu kumaha tuh ngadoana dina waktu ayeuna we ukurkeun butuh naon kira-kira butuh ilmu tah penta ilmu ka Allah. Butuh bekal keur bekal ngaji tah penta bekal eta sacukupna. Kan aya si hadis tadi dieu tah. Jelema nu sok menta saluhina tina kacukupan tah hadisna aya. Balik diaji dihareup kitu maksud. Jadi kita husnudzon kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan doa kita tidak dijabah tapi Allah sayang ke kita. Allah nyaho ukuran urang gitu maksudna mah. Da kalah kumaha oge ka ngaran-ngaran doa urang geus pas, geus cocok, geus bisa urang mawana. Allah tahu semua kadar kita, kondisi urang, pasti moal disukan pangetokeun dibere. Tuh, takan tok song ulat pelet sia. Ayeuna mah geus moal lah, geus moal maka dijebak ku Gusti Allah, moal ka dibikeun moal sarek melet sahaga ayeuna. Can waktuna atuh sia karawin. Paling kana umur 30 tahun ayeuna nya. Kayak geus umur 75 tahun. Gitu. Geus, gitu.